warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Siti Laila Nanda Ramadona. Kuring biasa nyurun Nanda di Malang. Hobi kuring nyaito desain fotografi. Sapertos ngedamel tipografi ku sebab kuring resep sunyi khususan anu ayah hubungana saring foto. Dugi ka koleksi foto lanskap bisa di galeri ponsel kuring. Biasana kuring edit foto iu karena topografi aneh saya pisan. Kuring ngabungake tipografi saring ilustrasi anu pika resep sehingga jalmo anu ningali atau ningali karya kuring.